Alhamdulillahirabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Ya, para bapak, mibah, para ibu, ikhwatu iman rahimakumullah. Masih seputar kitabun nikah. Hadis terakhir kamari ngajelaskeun kaitan sareng pertikahan anu dilakukan lain dina kayaan Islam. Ya, dina kayaan misalna kakafiran oge kasyirikan. Teras eta jalmi teh lebet Islam, maka nalika duana lebet Islam, maka pertikahanna teu kedah di wihan deui, teu kedah diwangsulan deui. Cekap ku pertikahan anu kahiji pangitanya. Yang kitu deui naon anu kantos tumiba ka istri Nabi, ya, satacan Nabi diangkat jadi rasul, maka putri-putri Nabi ya ditikahkeun, ya, sesuai dengan syariat jahiliyah panginten. Ya, satacan aya wahyu. Tapi nalika Rasulullah diangkat janten Nabi, teras para putrina kalebet Islam, maka sebagian pangintennya sanes sebagian hampir sadayana putri-putri Nabi dicerai ku carogena, ya. Ruqayyah, Ummu Kulsum, kalebet Zainab. Ya, Zainab dicerai ku Abul As, ya, karena memang nyaranjeuna dina kayaan kafir. Jadi pisah secara langsungnya, ya, memang teu kenging. Genep tahun kapayuna, ternyata caroge Zainab nyata Abul As teh lebet Islam. Nalika lebet Islam ternyata Zainab boh Abul As teh aya karep hoyong uih deui. Maka nalika uih deui ka istrina, ya, nyata Zainab putri Nabi ku Nabi langsung, ya, ditampi, ya. Tapi henteu nganggo pertikahan anu enggal. Jadi nginduk karena pertikahan anu sadacan. Jadi langsungnya panginten dihijikeun deui margi aya nama duanana tos dina kayaan muslim. Eta panginten hadis anu kamari. Nanging kaitan sareng hadis kamari ayeuna aya hadis anu sami, ya. Tapi justru sabalikna hadis ieu teh nya, hari kamari mah Zainab sareng Abul As teh teu nikah deui, teu akad nikah deui. Lain hadis nu ayeuna mah aya akan nikah deui, aya walimah deui nya gitu. Nanging periwayatana benten, ya. Pami kamari ti sahabat Ibnu Abbas, pami ayeuna ti Amr. Wa an Amr bin Syu'aib, katampi ti Amr bin Syu'aib, an abihi ti ramana, an jadihi ti ayangna. Anan Nabiya saestuna Nabi sallallahu alaihi wasallam roda kantos ngamulihkeun ngauwihkeun ibnatahu putrina Zainab nyata Zainab ala Abil As kacarogena anu kapungkur nyata Abul As. Nya kalaresan kan Zainab teu nikah deui nya. Teu nikah deui. Pami Zainab nikah deui meureun yang mal biasanya ada gaduh caroge, ya, karena Zainab tidak nikah deui. Akhirna nalika Abul As lebet Islam genep tahun sabada hijrah, maka ku Nabi diuwihkeun deui ala Abil As ka Abil As binikahin jadidin, da ieu mah kalawan aya nikah anu enggal. Jadi narweti mah kalawan aya akad nikah anu enggal, ya, karena dianggap nikah sebelumna sanes nikah berdasarkan Islam. Nah, jadi hadis ieu kan bertentangannya sareng hadis kamari nyata ti Ibnu Abbas. Jadi ti Ibnu Abbas mah, ya, terlepat mah riwayat Bukhari nya justru Nabi henteu nikahkeun deui ku pertikahan anu enggal, tapi cekap ku pertikahan anu kapungkur. Nah, pami ieu mah ngariwayat Amr bin Syu'aib justru sabalikna. Tak kemarin gitu, dia share komentar, maka atuh mana nu paling kiatnya? Tak qala Tirmidzi, Imam Tirmidzi sasauran
hadis Ibnu Abbasin, hadis Ibnu Abbas maksana nu satacana ajwadu isnadan, sadadna langkung sae, langkung sahih. Jadi hadis Ibnu Abbas nyata Bukhari pamit mah kamari di mana Rasulullah ngalaksanakeun pertikahan anu enggal. Ya, memang hadis ieu ditilai ku para ulama hadis ya terkategori hadis lemah ya, karena bertentangan dari kejadian sakalinya tapi beritana bisa beda itu cek itu mah henteu cek ieu mah nikah deui kan teh maka teu mungkin kan peristiwa sakali tapi praktekna atau informasina bisa benten. Maka kedah dicanak mana riwayat nu paling kuat. Atangtosna riwayat nu satacana ya karena riwayatna Bukhari pamit lemah. Hadis ieu panginten hadisna lemah jeneng lemah teh sanes ngawihkeunana tapi nikah jadidna. Jadi teu kedah nikah jadidnya. Karena lamun ieu dipraktekkeun ke setiap jalma anu arasuh Islam duanana nu mualaf karawin deui nya aya jalma geus 70 80 arasuh Islam mualaf kawin deui aduh repotnya ribet cekap we pangintanya nah al islamu yajubu ma qablahu jadi Islam mah ngagugurkeun ya ngahapus dosa anu sadacan nya atos janten dianggap sah ya pertikahan sadacan. Eta pangintennya eta mah hanya sebatas catatan wungkul itunya. Nah, kalabat panginten hadis anu ka ieu anu salajengna ya. Nah, jadi Nabi alaihi wasallam ngawihkeun deui ka Zainab Abul As teh karena memang Zainabna daca nikah. Cik lamun Zainab geus nikah kumaha? Zainab teh gaduh caroge nu enggal muslim. Ya, karena dipirakan dicerai bukan dicerainya dipisahkan karena carogena kafir tatos nikah caroge anu sebelum nanti lebat Islam terus hayang balik deui wihkeun deui teh nya berarti kudu diwihkeun deui kana caroge nu kahiji sarta kedah nyuunkeun pirang ka caroge anu kadua itu. Nah, jadi aya riwayat justru kedah diwihkeun deui ka caroge anu kahiji sakumaha riwayat nu ieu banyak. Ya. Nya riwayatnya ke urang tinggal itu. Nah, padahal Nabi kan ngawihkeun nama karena memang Zainabna daca nikah. Daca nikah deui cenah. Tau pamitos nikah deui kumaha? Tah, siga riwayat nu ieu sok tinggalnya. Wan Ibnu Abbasin katampi ti Ibnu Abbas qala sasauran aslamat imraatun aya hiji istri lebat Islam. Fatazawajat ras nikah. Faja jauzuha geus nikah maka sumping carogena. Caroge nu baheula meureun nya eta sieun. Jadi mun pangintennya jalma kafirnya kafir dua si A si B kafir terus istrina lebat Islam nya siga Zainab berarti kan otomatis pamit carogena masih kafir kedah pisah karena pertikahan beda agama kan nggak boleh ya nggak boleh komo lamun carogena lalaki carogena kafir kan di Depag mana Surabaya namanya boleh ya jadi boleh pertikahan beda agama ya, itu KUA mana Surabaya mana itu nah, padahal pertikahan beda agama nggak boleh memang aya riwayatna pamegat boleh menikahi Yahudi sareng Nasrani ahli kitab tapi asal pamegatna muslim istrina nah udah dibalik tapi eta ge dina kondisi sakirana kondisi umat Islamna geus teu aya deui istri gitu. Oke kedah ninggal pamegatna nu bisa mawa gitu. Nu militan berilmu gitu. Ari hanya sebatas nafsu mah justru khawatir bisi ka bawah. Nah, jadi panginten ya orang kedah hati-hati ya. Jadi boleh nikah beda nikah agama. Jadi maksudnya teh boleh umat Islam dengan Yahudi Nasrani, tapi pamegatna
eta ge kedah kondisina anu luar biasa. Umar mah nyarek sih. Di zaman Umar itu nggak boleh seorang laki-laki menikah perempuan ahli kitab, itu nggak boleh, kehati-hatian. Loba keneh cenah. Kaum muslimah ge anu can karawin itu heula-heulakeun gitu ya. Nah, jadi pamea kasus siga kitu misalnya siga Zainab kan akhirnya lepas pisah karena suamina kafir itu kan, istrina Islam. Tapi siga kieu aslamat imratun hiji istri lebat Islam fatazawajat ras nikah. Ya masalah nikah deui sareng caroge anu enggal. Baja zaujuha maka datang caroge anu kahiji caroge anu baheula kafir. Ternyata pas datang teh si caroge teh asup Islam deui mah. Faqala terus anjeunna tumaros sasauran ya Rasulullah wahai Rasulullah inni kuntu aslamtu abdi terus asup Islam ayeuna mah. Kamari pisah tidak pedah abdi teh asup Islam. Walimat Islami sareng mantan pun bojo teh uningan kana kaislaman abdi. Kumaha tah? Pantaza'a Rasulullah maka Rasul sallam nyabut eta istri min zaujihal akhari ti salaki nu kadua. Berarti mah nya waraddaha jeung diuwihkeun eta istri teh ila zaujihal awal ka salaki anu baheula nu kahiji anu ayeuna mah asup Islam. Tah hadisna riwayat ieu rawahu Ahmad wa Abu Daud. Kumaha teh hadis ieu nya? Nya pamidohirna mah kitu nya. Kitu. Nah memang kedah diuwihkeun deui pami ninggal kana deui hadis ieu mah kedah diuwihkeun deui. Ya, suami istri ya istrina asup Islam, suamina tetap kafir, berarti kan pisah. Terus istri eta teh nikah jeung caroge anu muslim. Tapi ila tidinya caroge anu mimitina teh lebat Islam, maka kedah diwihkeun deui. Numutkeun hadis ieu mah. Kumaha nya bisa kitunya? Nah, padahal tentu hadis ieu maka sebagian ulama aya menilai hadis ieu teh dhaif. Menilai hadis ieu teh lemah gitunya gitu karena otomatis hadis ieu ngagugurkeun pertikahan anu tadi anu tos sesama muslim kan itu. Nu kaduanya karunya badanna tuh caroge anu kadua ini itu ya. Dari Zainab mah diuihkeun deui teh ka Abul As karena Zainabna can nikah gitu. Dari sieu mah da tos nikah mah nya kedah diuihkeun deui. Ya, gara-gara lebat Islam artinya. Lamun kitu mah atunya aduh wah. Ya. Tak sebagian ulama menilai ya hadis ieu teh hadisna kirang kiat, hadisna lemah, tapi panginten didugikeun hanya sebatas wawasan keilmuan hungkulnya. Nah, jadi intina ikhwan fillah boleh hiji caroge atau hiji isi uih ka isi anu kapungkur atau caroge anu kapungkur upami memang lebat Islam, tapi dengan syarat tentu eta istri teh dacan berkulawarga. Pamitos kulawarga mah nya tetiasa gugur pertikahan dilepaskeun ya gara-gara suami nu kahijina ayeuna tos lebat Islam. Kata pangintennya sabaraha riwayat tentang pertikahan dina masa kekafiran atau kejahiliahan terus lebat karena masa keislaman. Jadi cekap terkedah aya pertikahan anu ingat. Tanya nu salajengna nyata pakuat pakait sareng aibnya. Ya, jadi dina pertikahan teh kuat pami aya aib, maksudnya aib secara fisik. Boleh nggak seorang istri dicerai atau istri minta cerai gara-gara ketika pas bulan madu ninggal fisikna aya aib anu mungkin sadacana teu jujur nya ternyata pas ditinggali teh nah sampeana nabi tisna teh tawa aya naon panu pangintennya atawa tiba-tiba dina roromeheun misalna gitu ya. Jadi sadacana teh aya kejujuran aya pupunakeun misalna kan. Eta boleh enggak gitu kan. Nah maka di dieu panginten
aya sabaraha riwayat pangintennya terkait aib di dia maksudna mah cacat fisik nya dalam pertikanu sateu acana henteu teu balaka. Ya, kan biasanya jalma pamisa canika masuk disumput-sumputnya ka gorengan teh nya. Dan supaya jadi hari geus jadi itu kan banyak terjadi panginta ieu ternyata dina zaman Nabi tos aya pedoman-pedomanan. Matakan dinu pertikahan dinu khitbah teh matak aya nador teh melihat itu karena tadi supaya tidak ada nyambuk berapa tidak ada yang merasa tertipu. Ari gitu mah tos katinggal aya kakirangan terus dua nana sepakat tenan naon. Ieu mah estuning teu terang sebelumna kitu nya. Efek dina waktosna aya aib, aya cacat. Sepotos dina sabaraha riwayat ieu. Wan Zaid bin Ka'b bin Ujrah katampit Zaid bin Ka'b bin Ujrah an abihi tiramana Ka'b bin Ujrah qala tazawaja Rasulullah sallallahu kantos nikah al-aliyah ka al-aliyah. Ya aya garwana cenah aliyah namanya ngupingnya aliyah min Bani Gifar tinti naon karuhun Bani Gifar turunan rundayan Gifar. Gifar teh sukunya daerah kabilah. Aya Abu Dzar al-Ghifari Gifar ya. Falamma dakhalat maka nalika Rasul sallam lebat falamma maka nalika dakhalat anjeunna lebat alaihi ka Rasulullah punten malam pertama wa wadu'at jeung anjeunna mukakeun ngalepaskeun siabaha anggoanana ra'a maka nami dingal bikashiha hapunten dina imbitna bayadon aya warna bodas naon aya panu naon atuh pokona mah duka aya di dieu mah aya belang putih nya panu naon atuh nya sing kayo tara apalah pokona kitu we. Jadi pas dibukakeun teh hapunten dinu etana teh kayak bodas warna bodas nya hapur karitulah faqala nah di sini maka Nabi sasauran ilbisi siabaki pake deui cenah pakaian anjeun teh wa alhiki bi ahliki jug uih deui ka kulawarga anjeun. Aduh. Meureun kumaha atuh nya bisa kejadian kieu ya mungkin teu bukbrak mungkinnya sata cana teh nya naon nya teu bukbrak. Berarti kan seolah-olah pamegatna nah konteks ieu mah Rasulullah ya katipu lah Allah alamnya. Wa maro tapi Nabi tetap miwarang laha ka anjeunna bisodak pikeun dipasihkeun mas kawin. Bahkan upami dinu sunnah nama kan dina aturan mah nya pami can ditoel mah teu kenging di mas kawinna teu kenging dipasihkeun tapi Nabi mah jembarnya karunya cenah lah jobe canak ke mas kawinna ya padahal eta kan teu can ditoel dan can diku karek ditingali aya nu aib aya kakirangan ilhaqi bi ahlik sok geura uih we nya ka keluarga anjeun eta teh kinayah ditalak. Tapi riwayat ieu rawahul Hakim riwayat Imam Hakim wa fi isnadihi Jamil bin Zaid tapi cenah di sanadna aya Jamil bin Zaid wa huwa majhul anjeunna teh tidak dikenal. Ieu dong ieu patu riwayatnya. Ya sateung teuing Rasul mun kieu teuing. Pedah aya hapuran gitu. Asa penting nya gitu. Waktu lifa alaihi bahkan diperdebatkeunnya ka anjeunna fi syaikhi ngeunaan guruna keur mah anjeunna ge teu dikenal nya kitu deui guruna ikhtilafan kasiro kalawan perdebatan anu loba pisan banyak. Jadi intina hadis ieu lemah. Tah hadis sahih nama diriwayat Imam Bukhari jadi kantos solo nikah sareng hiji istri terus eta isi teh nyarios kieu ka Rasul teh pas lebet teh duka kumaha sadacana besok aja sigana mah langsung nya teu pernah ketemu heula kitu nya taruh ini jadi langsung sigana mah
pas tepang sang Rasulullah teh kieu eta istri teh nyarios a'udzubika a'udzubillahi minka. Nyarios kitu eta istri teh. Ya Allah, abdi nyalindungkeun diri ka Allah ti salira. Jadi ka Rasulullah tahu eta istri teh. Ya, jadi seolah kan urang nyalindungkeun diri ka Allah mah tinu naon. Ayo mah tina ka Rasulullah. Kata Rasulullah salam anjeun geus minta perlindungan ka Allah ti simkuring juk anjeun balik ka istri enan ka kulawarga anjeun. Tetang sahih. Jadi batang sahih mah eta istri teh sesama aibna sanes aib dina palebah fisik tapi dinu akhlak. Nya karege ningali jol auzubillah. Abdi nyalindungkeun diri ka Allah ti salira. Berarti kan Rasul teh dianggap naon atuh? Nah ya. Nah, ayeuna cek Rasul teh juk atuh ilhaqi bi ahli. Juk balik deui ka kulawarga anjeun. Eta nu sahih mah nya, tapi upami nu ieu mah hadisna lemah. Cuman ke kumaha dinu kanyatanana upami dinu pas tos akan nikah, tos bade lebat panginnya aya aib fisiknya, fisik seperti dinu hadis ieu pangintennya eta boleh enggak istri eta dicerai atau tidak panginten. Kalau pamininggal hadis kanap mah aya ya anu sahihna pangintennya anu sahihna gitu ya. Nah, hadis sukanap teh insyaallah sahihnya. Wan Sa'id bin Musayyab kata piti Sa'id bin Musayyab ana Umar bin Al-Khattab sayyidina Umar bin Khattab. Nah, ini mah keputusan Umar ya. Radhiyallahu an qala sasauran ayyuma rajulin sahwa hiji lalaki tazawwaja imra'atan nu nikah ka hiji istri pada khala biha terus lebat ka anjeunna. Maksudna malam pertamanya menggaulina. Paleka lebat pawajadaha terus eta carogena teh mendakan eta isi teh barsoa. Barsoa teh naon hapur punya kudis gitu. Jadi wanita zaman dulu memang tertutup. Ya siga zaman ayeuna dibuka. Jadi pas lebat teh saur Umar teh aya hapuran bararodas ya. Au majnunah atau gelo gitu. Nah bisa gelo atunya. Nya misalnya rada gunclang bencung kan itu. Ada ya kurang ieulah paling. Berarti pertikahan kapungkur kumaha nya gitu. Sigana teh meureun langsung siga namanya tanpa ya proses ieu keluarga ieu sepakat sok lah langsung ya pakai intennya. Tapi ka memang nepi ka teu uninga gitu isina teh rada hulang-hulang gitu ya. Au madzumah mah kusta penyakit kulit. Pokona mah aya penyakit falahas sodaku maka pikeun eta istri hakna mas kawin. Mahar bimasisihi iyaha lamun eta lalakina teh geus menyentuhna geus noel. Jadi misalnya sudah ditoel, nah kemudian si isina dicerai karena aya aib maka istri boga hak kanggo mendapatkan mas kawin. Tawahwa lahu jeung pikeun lalaki na ala tanggungan man gorohu minha kajama anu nipuna. Tangke si nu nipuna teh meureun sahanya. Si wali istrina we nya atau si kerabat istrina kudu ngaganti naon atuh nya ganti rugi bongana beut ditipu, dibobodo, dibejakeun A B C D ya tidak ada penyakit gitunya ya, tidak ada cacat efek kenyataanana nah gitunya aya maka nu dituntutna jamin eta. Jadi al-aibnya itu akhrajahu Sa'id bin Mansur riwayat Sa'id bin Mansur wa Malik Imam Malik wa Ibnu Abi Syaibah wa rijaluhu siqat rawi-rawina terpercaya ya. Wa rawa Sa'idun aidan Imam Sa'id oge ngariwayatkeun Sa'id bin Jubair an Ali nahwauti Ali. Nah, jadi riwayat jima dia keputusan Ali. Kan Umar sebagai khalifah. Nah, jadi ikhwan fiddin jadi tetapnya dina pertikahan ge nya kedaya lah. Nya kejujuran, ulah aya penipuan nya gitu. Jadi
ari kitu maduanana tos badami terus punya aib diterangkeun tos silih ridho mah teu sawios. Nah dia mah lamun terjadi siga kitu tertipu maka eta isi boleh dicerai sarta engke pihak wali isi panginten dituntut ya. Tali ge sama kitu wazada bahkan aya nambahan hapunten wabiha eta isi teh koronun aya tanduk. Jadi dina aduh menyebutkeun nya dina kemaluan teh aya tanduk. Ya pokoknya mah aya aib lah ya. Ya jadi gitu. Jadi koron ya gitu semacam aya nah nya anu tambah teh daging jadilah gitu nya gitu. Nya kutil kan panangan kayak gini aya anu sok nu jempolna teh aya duanya. Tah ieu mah lain dinu bagian etana justru di bagian intina gitu. Nya bisi gitu nya. Dina bagian intina aya koron ya. Ya aya zaman kapukur mah panginten ikhwan pidin teh siga zaman ayeuna nya pamea kitu teh kan tiasa dioperasi tiasa normale nya bae kapukur mah nya esuni ya gitu. Itu boleh. Maka fazaujuha bil khiyar, maka salakina milih rek dituluykeun mangga nya. Ya. Mun ridho wiyoselah ridho sama ridho mangga pami bade misah mangga sawiosnya itu. Ya kuwi keudi kana nya ka jambaran sarogena. Fa in masaha tapi lamun geus disentuh ya geus ditoel panginnya geus digauli falahal mahru maka pikeun eta isi teh mas kawinna harus diambil. Bimastahala lantaran eta lalaki teh geus ngahalalkeun min parjiha kahormatanana. Karena kahormatan isina tos dicanak ku eta pamankeun. Tah namun sabalikna kumaha? Nah, lamun sabalikna dina rumah tangganya nama salakina anu aya punya aib dina salakina. Ya, di dieu bahasana teh inin teh impoten. Ya. Wa min tariqi Sa'id bin Musayyab masih dina riwayat Sa'id bin Musayyab aidon qala qada bihi Umar tos netepkeun fil inin ngeunaan penyakit inin. Naon inin teh? Yang mati kemaluanna, impoten. Jadi kan kumaha tah? Boleh sih menggugat cerai? Boleh. Daim. Tapi Umar mah merek keputusan heula tungguan heula, ubaran heula. Sabaraha an yu'ajjala ditangguhkeun sanatan sataun. Cik atuh ubaran heula sataun mah nya. Geus diubaran anger keneh wae. Jadi panginten nya Islamnya walaupun dina nya esensi rumah tangga teh nya silih mikanya mika dede tapi hal-hal nu sifatna fisik oge panginten nya eta ge nangtoskeun kana kebahagiaan ya karena kamam jadi boleh ya secara boleh jadi diuihkeun deui panginten ka carogena atawa ka istrina itu hak mereka hak istri sami kan hak istri kan sami selain nafkah naon nafkah lahirnya ya oke nafkah batin misalnya panginten karena suamina gaduh panyawat ya terus diubaran anger wae kayaknya kan itu boleh meminta gugat cerai atau sebaliknya istri suamina ge kitu pangintennya itu tak urang teu tiasa ngalepatkeun pamaya jalmi kulawargi pangintennya pirah ya meminta pirang gara-garanya kasus-kasus seperti itu tiasa dilepaskan karena Islam ge memang ya membolehkan bel khiyar ya. Jadi sajabi panginten akhlak anu sae oge kaitan sareng fisik oge ngabantos. Tapi tadi ieu mah pilihannya jadi Umar mah ditetepkeun kalau pami istri bade ngagugat cerai teh antosan heula sataun maksana mah kedah di ubaran heula lamun anggar wae wih deui ka isi bade teras bade liret mangga ya.
negara hanya memfasilitasi. Tapi secara hukum upami aya aib boh ti salaki ti pamegat itu boleh ya untuk terjadinya ya pipirah itu boleh enggak menjadi masalah dina Islam palintennya itu sanaos palinten agama nu luar biasa daripada ayeuna ngeluh wae ya ngeluh wae jeung ngucek wae nya nah siga isi saha geuning ya Rasulullah cenah abdi teh da ninggal pun lanceuk teh soleh nama soleh teu aya cacat kitu nya dinu akhlakna mah ngan eta cenah raraina Rasulullah mun ningali teh yang nyiduhan laras jadi bahasana teh laras mun ningali raraina teh jol hayang nyiduhan jadi kumaha atuh neng teh nya Rasul daripada abdi kupur kacara oge cenah suudon wae nya mun ningali beungeut jol suudon yang gaplok hayang nyiduhan ya mending keneh pirak kan kitu diseguran salakina teh kumaha ieu pemajikan anjeun hayang minta pirak anjeun ridho teh nya Rasul da teu ridho teh abi bogokeun teh nya teu boga kumaha da salah pemajikan mah geulis gitu tapi da kumaha cenah nya pemajikan anjeun hoyong wayah nanya nah maka diberikan kebon teh nu geus dibikeun ka anjeun neng siap diwihkeun deui siap Rasul diwihkeun nah, jadi emang aya nya beda-beda lah karakter orangnya tidak bisa dipukul rata kan ya. Jadi ada orang yang nya tadi gitunya, kumaha perasaanna teh jol ujug-ujug. Nah ini ujug-ujug daripada dituluikeun mata pidorakaeun kupur ka salaki. Engkena teu ikhlas. Aya deui kan anu soleh kan aja hiji istrinya menangkeun salakina teh goreng patut. Ari salakina mah menangkeun istrina geulisna kawanti-wanti kan ditaros ta istri teh kunaon anjeun betdaek nikah ka salaki nu goreng patut kitu nya kan cenah ieu teh dina laraga ngalatih kasabaran apanan cenah ahli surga teh anu ahli sabar jadi aya eta banyak jadi sanes teu hoyong anjeunna yang anu lebih bagusnya gitu tapi anjeunna hoyong melatih diri menjadi orang yang sabar karena ahli surga teh aya nu kitu itu. Anu tadi mah beureunya teu bisa sabar, nya teu sawios. Jadi urang panginten teu tiasa nyamiratakeun siga sedekah sok. Boleh enggak kita berinfak bersedekah semua harta yang kita miliki? Ya, misalnya orang boga bumi ya wakafkeun gitu. Boga mobil bikeun kan. Terus urang ngontrak, meunang teu? Boleh, lamun siga Abu Bakar boleh, lamun siga Abu Bakar tesawi siga Ustaz Yusuf Mansur kan bahebat teh jamaah teh sok sodako itu buka mah sodako boga mobil sodako keun pensiunan gajina sodako keun balagur Abu Bakar kabeh eta gitu tapi anu mah naruntut boleh ikhwan fillah asal sabar. Tapi lamun urang teu bisa sabar haram hukum. Nya ta eta geuning aya hadis teh nya aya anu Rasulullah teh nganjurkeun sedekah teh berlebih-lebihan siga Abu Bakar. Tapi ka ditanya Abu Bakar boga naon di imah teh eta harta teh diinfakkeun kabeh. Teu gaduh naon Rasulullah seep we dipihapekeun we ka Allah jeung ka Rasul mangga we sina tarawakal. Teu naon. Da Abu Bakar mah apa? Pasti sabar. Ayeuna urang boga duit ngan sakitu-kituna dibikeun kabeh. Tapi geus dibikeun kaduhung. Ambok kaduhung tadi nepak parang. Itu ngapa? Sama teh kembali ke pribadi masing-masing. Boleh ya. Jadi urang teu tiasa menyamaratakan. Kalabat dina hapunten dina kasus rumah tangga, pertikahan. Enggak setiap ikhwan fillah orang yang pirak, orang yang bercerai itu jelek. Belum tentu. Jeung teu setiap jalma nu ngahiji wae alus rumah tangga cantang tuh. Bisa jadi ngahiji wae teh awet rajet daerah kubate. Pasya wae gitu. Itu belum tentunya, belum tentu.
Ya anu nikah wae gentos nikah itu belum tentu awam ikhwan fiddin. Bisa jadi buat ting aja nama ya memilih hukum Allah wallahu alamnya. Jadi widi panginten walaupun memangnya saya mah urang ngajaginya rumah tangga teh panginten margi memang target iblis nu luar biasa teh nyata memisahkan dua keluarga jalmi panginten. Nah, jadi eta pangintennya Umar Ali bin Abi Thalib netepkeun jadi jami anu terkena penyakit lahnya boh pamegetan api istri itu ya ditangguhkan salami maksudnya diobati ya upami masih kena tetap ikhtiarnya ya tapi upami duanana masalah ya kan aya nu kieu atunya jami panginten rumah tangga ya gini ya aya kakirangan lah pangintennya tapi dah hanya terang ya kakirangan masing-masing tapi enjoy we gitu ya, jadi maksudnya tidak terlalu diemutan pangintennya tesagus lah tesagus eta panginten ikhwan fiddin rahimani wa rahimakumullah perkawis hadis-hadis ieu mudah-mudahan agem manfaat kanggo urang sadayana subhanaka allahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum assalamualaikum warahmatullahi